Hah. Hah, aduh, aing di kamari hese modol, aduh kumaha nya, aduh. Lalieur ah. Woi, di jero asa ieu teh euy. Urang yang ngising ieu teu kuat, buru. Cicing. Sia ngomong apaan? Aduh, taiku udah mau sampai finish. Kela aing karekder, sia teh. Oke lah, gue tunggu nih. Heueuh sok tungguan we, kalem atuh. Woi, gawat atuh. Ari sia korek nungguan cenah euy. Kalem. Ieu WC umum euy, jangan lama-lama sia. Waduk aing ieu can kaluar. Bagong ah teu kuat buru lah, keluar sok. Burunya, buru. Sabar atuh ari sia. Teh tadi ieu aing ngising teu kaluar-luar ari sia. Buru we pokona mah. Cik atuh neangan WC lain ari sia teh. Meuni rarudet pisan. Mun rek modol di dieu, tungguan heula. Tungguan sampai selesai. Oke? Gawatan. Anjing ah. Yeuh dengekeun lamun hese modol tong ka modol atuh. Yeuh sebenarnya mah urang teh geus babari modol teh ngan wadukna teu bisa dikompromian. Lu di WC bukannya mau modol tapi mau melamun ya? Goblok. Ah, lu mah bohong ya? Lu gak percaya nih buktinya nih. Hakan tah hitut aing sia teh.